ahabuka ijlala wa marbika qudratun alayya walakin mil'u aini habibuha asika ulaka anjeun ka patri najero ati ngagungkeun kulaka anjeun asliti nasanubari ngan teu bisa kula jujur lewat kata nu ditutur sabab ieu awak sakujur bingahna teu kaukur kur bisa malingkeun hate sadar diri jeung malire abdi masa ukur istri nu henteu gaduh pangarti tapi derasnya hujanan caiso cangar celakan rasa yang berhubungan tebiti kenyataan ngaliputan hate kula minuan daya pikirna mun anjeun apal cintana moal bisa ngabalesna saat cinta menghadiri melukis indah di hati anjeun selalu ku nanti anjeun selalu ku sukai awal tina perkenalan tos karaos perbentenan anjeun beda jeung nulian anjeun menarik perasaan indah jika dilukiskan pertemuan mengesankan sakit jika dilupakan terlalu indah dikenang rasangan sakurna dada teuasa nembong kenana sabab diri marumasa taya arti keur dirina lain diri henteu mampu megatkeun ieu belenggu tapi apalah dayaku anjeunna pun teu ngadangu kacatur sosok idaman loba mojang ngadeukeutan beuki lilaya perasaan karasa nangarootan dipikir rasa teu mungkin abdi anu sangat ingin sedeng anjeun sangat dingin lir alif lam jeung tanwin maksud ati meluk gunung teu daya tangan teuasa kahayang jadi merenung anjeunna lila pekana tisa prakoktos ayeuna abdi lireun ngarepkeuna cinta anu dipendemna karasana ge percuma ngan anggeurna jero dada mung aya nami anjeunna atuh sugan kulilana anjeun bisa ngarasana du Gusti nu Maha Asih paparin abdi kakasih nu ku abdi dipiasi sareng anjeunna ge ngasih